Hayangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana? Ternyata fawajadna kaula duha, kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha, sekali, dua kali, tilu kali, poe sepoe, dua poe, terus bae, setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat, sanggeus salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syaqiqil Balkhi. Ngeunaheun sacara ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja Masya Allah, eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu, sia waktu inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani, Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos kararatu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarkadzunub, embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Ah, duha nomor hiji. Nomor kedua, tolabna dia al kubur, kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan. Fawajadna, ternyata aku kula kapanggih fi sholatil lail, salat tengah peuting, tahajud. Begitu salat tahajud, Allah, ulah loba-loba jang urang Ranca Bangor mah dua rakaat bae, opat besi gering, dua bae dua, daripada engke gering dibawa ke mantri, kunaon saya mabok tahajud gitu. Dua bae. Sholli sunat tahajud rakaataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Syaratna sare heula, syaratna sare heula sanajan sakrejep. Lamun hayang salat peuting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir geus cenah kiai, ibarat mah biasa salat hajat. Salat hajat ge geus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang geus geus ya. Keur dongeng doang, keur dongeng. Geus di mana? Nyaho ngaran teh nyaho rupa salat tasbih. Nah, mun can sare salat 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 mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, engke ketika diasupkeun ke jero kubur, Masya Allah, cak batur, cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang caang. Nanya Ki Basrudin, nanya ke malaikat, malaikat kok ieu caang amat? Oh, ieu tahajud. Masya Allah, begitu aja pede paeh kan poek poek. Nyana nanya ke malaikat-malaikat cenah caang, iraha maneh tahajud? Kula sok tahajud cenah ieu penting teh ya. Wal penting tahajud. Tahajud teh karena Allah apa karena karung? Ah, kajahoan kan. Iya aya karena-kernaan. Lillahi ta'ala. Masya Allah. Lamun urang tahajudna 2 rakaat taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari genep rakaat, wah 20 watt. Masya Allah. Lamun urang bisa 10 rakaat 100 watt. Sah. Waduh. Caang di jero kubur teh. Kapanggih ku kisah Kigil Bakli, fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna, wayahna ieu ti kuari, ieu ti kuari tahajud 2 rakaat be. Kukula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tas tahajud sare di subuh korban jam 7. Ai tahajud lah tahajud, ai subuh koboan. Usolli fardhu subuh koboan. Tah ieu teu beres tadi. Aya jelema nu kos kieu nya. Atuh. Lah ieu Syakikil Balki nyaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Talabna su'ala munkari wa nakir. Kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat Munkar Nakir. Tingali ku kaula pagawean, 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 ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal Munkar Nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb, lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mah tamat Quran teh berang satamatan, penting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos gitu mah. Kebelah dieuna, kebelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud, usolli sunnat tahajud di rakaatin, Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ke surat Kahfi, rakaat kedua ti surat Kahfi datang ke kul a'udzu birabbin nas. Masya Allah karim. Kebelah dieuna, kebelah dieuna, kebelah dieuna, sarakaat satamatan, 2 rakaat satamatan. Kita sih ku bangun ngukurnanya heuh kumaha macana urang. Lamun keur sajuz bae, keur sajuz setengah jam bae nu lambat setengah jam, berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh diajak mah, diajak kan angel. Setengah juz, sajuz teh ya 5, naon gitu ngaranna, setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jameun? 15 tahun nu bener sih, hitung coba bener. Hese kok iya bisa sa rakaat sa Quran, 2 rakaat sa Quran deui? Alamna nu beda horeganan. Alam teh karasa ku urang mah alam kieu, alam syariat. Di alam luar syariat mah euweuh ieu, euweuh beurang, euweuh peuting, euweuh jam. Ngancelok ke alam eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ge nu seperti gitu teh, aya keneh. Oh, kiamat lamun euweuh nu kos kitu. Anu kos kumaha cenah, kiai? Eta anu lamun hayang ka Mekah, Mekahna dideketkeun, teu ngalengkah salengkah. Mantak jangan mah gilir ge teu kudu naik mobil. Atuh jangan mah nu gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus dinu kolot. Blontah jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan maca Quran, nu maca Quran eta teh kanyahoan ku Kutubul Aulia Syakikil Balkhi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran. Eta ditanya ku malaikat Munkar Nakir babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab, jawab, jawab ahli Quran. Aya jelema talar Quran, setelah talar Quran ustad di ustad. Geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo. Quran teu dibaca jadi calo tanah. Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan, akhirnya Quran poho. Boleh bejakeun. Begitu poho nyana bebeja ka kula, kiai, aduh cenah, kula ieu talar Quran aju. Kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu. Quran poho cek nya ieu. Ku kula rada dicarekan, talar deui. Awas ya lamun sampaikan ka paeh, paeh. Haju ieu Quran can katalar siksa cek kula. Hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui. Teu kudu dicaritakeun hadisna. Waktu langsung bae nyana balik ka mana alar deui Quran. Oh, dimulayan deui. Dimulayan deui terus. Encan kaburu katalar maot. Jelema teh maot bae. Salat kubur di tukangan imah. Wasiatna menang meureunan satahun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun pamajikan anak. Nah, laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun. Kumaha ge pindahkeun geus kuburan mah ditu ka wakaf. Gali digali, Masya Allah, eta awakna dampal euweuh dagingan, engke bitis datang ka tuur aya tuur euweuh dagingan ka dieu enclok-enclokan belah dieu euweuh dagingan, belah beuteung aya saeutik, belah tukang ka dieu euweuh dagingan. Tah eta hafizul Quran nu poho disiksa. Tah ulah nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa. Ketika digali kuburanna beleger, padahal jelema bodoh, ikhlas waktu ibadahna. Geus lain saeutik tah mah kos kitu mah loba. Aya jelema kiai, beledegan kiai. Wah, hebat jasa. Begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan, Abu Yadahlan ketika maot guru abah, guru urang sarerea, nu wanian kan mandian, nungguan abah. Begitu abah datang, karak di pandian. Nu bantak teu wani kunaon seungitna luar biasa. Masya Allah seungit. Aya kiai, tilu kiai nu ngundang kula. Encan di pandian bau. Encan di pandian geus bau. Kula nanya, ieu pagaweanna salian ti nyai naon sih? Orenganan ngeridit-ngeriditkeun. Ngeridit-ngeriditkeun. Atau pan ieu mah nya ngeriditkeun, nya ngeridit atuh geus. Atuh geus kabeh ieu mah. Ah, geus pokokna. Teu bisa kuku bae eta mah jero. Teu tanggung jawab geus pokokna. Seperti eta. Ya Allah, ya Rabb. Lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana seungit teh. Jadi kubur memehna ge kula nyana hayang dipandian, memeh ieu memeh maot hayang diwuduan, ku kula diisangan, dipandian, diwuduan, terus dibaringkeun. Bebeja ka kula, lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener aya nu assalamualaikum kadenge. Kula di luhur kasur. Nyana nu ngajawab salam. Bisa nyaho kitu. Entu teu lila maot lah. Ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit, tapi asa sababaraha kiai bau. Tah nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah. Endek mangga bae, endek heheg bae. Cuman seperti eta tah urang Garut bakal maot. Bakal paeh urang. Si kiai bae geus kos kitu, komo si ieu. Geus teu kucaritakeun. Ja kuarina ge geus kaambe. Can maot geus kaambe atuh kumaha. Mantak kukula diajak ka mamana ge pamajikan tilok nanyakeun tilok naon. Ya tilok sugan nelepon pamajikan kiai aya salaki nya tilok anyana tilok deui geus dianggap paeh ti heula. Oregana lain paeh jelemana. Paeh etana lah pokona mah geus. Cek pamajikan geus mangfaatna ja. Tah nomor kahiji, nomor kadua, mantak maca Quran kade. Ibu si kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisa cenah kulhu kulhu Quran keneh. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200.000. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Denden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. Boh 200.000 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna? Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji salat duha neangan tarkadzunub. Nomor kedua dia al-kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat tolabna ubur sirat. Kaula neangan supaya lancar di jembatan siratal mustaqim. Neangan pagawean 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 ka dieu ka ditu ternyata fawajadna fis saum was sadaqah kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi. Jelema anu sok puasa di luar Ramadan Senin Kemis komo terus-terusan puasa tapi lillahi ta'ala ulah hayang nanaon. Aya nu sok puasa tuh aing 40 poe puasa mana golok pantas puasa saya juga golok. Tah itu lain puasa nu kos kitu, puasa karena Allah. Aya santri 7 poe 7 peuting puasa bae. Beh bukan lagi cabe rawit. Beh pohara jasa sia teu puasa naon sih hebat amat. Puasa masan Sarwiti aing goblok cek. Sarwiti ditanya nyiduhan ka aing. Ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah atau lain puasa kos kitu lain. Ya Sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah. Bawakeun mobil beat motor. Lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon beat. Masya Allah. Tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil kayak embung bae. Tapi begitu diputarkan Izqala Yusuf, be, Masya Allah. Mana Kang Pendi? Emang enak. Ya aduh, abdi rindu cek cenah teh. Mana Kang Pendi mana cek cenah. Oh cenah keluar pede teh horenganan make bata jeger bae. Sia ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh orang ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim. Kuari ngajembatna, anu kuari sering sodakoh, nu kuari sering puasa, eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Nah, Masya Allah, aya anu sakilatan kos kilat tek, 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 datang ke surga. Aya anu kos manuk plek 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 langsung datang. Aya anu kos kuda sat datang ke surga. Aya anu lumpat plek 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 plek. Aya anu lempang tek, tek, tek. Aya anu ngesot tapi tetep bae datang. Aya nu kakara ke salengkah dua lengkah gejebur. Iya. Oh. Jalan gejebur bae. Oh bagus teh awal. Oh aduh, kahadeanna deui kumaha tuh. Sodakoh. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok aya nu ngaluarkeun zakat. Di saya, ya peni jajan nyorang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, maot tiis. Di jero kubur kan ditanya. Begitu ditanya maca Quran osok, ah ieu tiis daun ieu tiis. Tiis teh maneh baheula ngajariahkeun kipas di masjid, Masya Allah, hanjakal teu AC cek nya teh. Aduh, nyaho kieu mah. Tah ieu kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah, alhamdulillah, cek tiis kan. Sodakoh, sodakoh ieu. Dak jelema ya Allah ya Rob. Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari. Ya tah bere tah. Tuh, aduh dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere. Tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari. Datang ka Haji Pendi. Haji kula ti kamari can dahar. Salah saha? Ye, tu lain dahar sia. Teu kumaha coba. Lain dibere di aya deui aing dinasehatan ku aing ye. Ye, aing jelema hirup mah. Ya sing hade sia. Datang ka sia teu dahar berarti kan kudu usaha. Jelema kan keur lapar dibere nasehat. Lapar mah bere sangu lain nasehat. Nya geus kieu bae tukang nyekelan batu mana ya ku aing. Aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah. Ai jelema butuh dahar, bere dahar nasehatna. Jelema butuh ilmu, bere ilmu nasehatna. Jelema hayang kawin, bere awewe nasehatna. Nah, ieu aya jahe, kemudian hayang kawin, bere lalaki. Eta ngaranna nasehat. Siap. Oh, siap. Hayang. Atuh anu hayangeun awewe ke model nyana. Pamajikan lagi geus ngusir. Tah ieu nasehat teh lain ceramah. Nu asli mah kumaha kebutuhan kebutuhan kebutuhan. Masya Allah Karim. Nah ieu uburis sirat kapanggih ku kisah kikil barhi ternyata dua hiji puasa nomor kedua sodakoh. Sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalametkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir peuting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan, ai aing mah sakieu ayana lah, aing mah endek ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang parkir miskin mana, mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana nu butuh, ya Allah pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang mah ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat sok geura saha anu siap karaoke Mang Haji Panderi tuh panjang mah tuh atuh masyarakat geus beres kabeh aya kene kekurang maji aya kurang mangsa 10 meter kan coba nu sejen heula sejen heula beres li leuwih duitna leuwih ieu Mang Haji kadegeun duitna. Basa tokoh masyarakat kos gitu. Nah, lamun tadi jelema mere kipas, ai prak di pondok mah pan kipas leungit. Barang diteliti, barang diteliti si eta nu nyokotna. Ya Allah, laporan ka kula, kiai kumaha cenah naon. Batur makan jariah kipas ieu mah kewajiban dicokot atuh teu aneh boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleung. Geus. Tah si hade ya, si hade. Nomor keempat, baca Quran jang soal munkar nakir jelas tambah tinggi Syakikil Balkhi. Nomor kaopat katilu, nomor kaopatna ieu sedekah jeung puasa. Puasa orang teu kuat sedekahna tiis bakalna di jero kubur teh. Urang loba sedekah teh ya Allah ya Rabbi di jero kubur ngeunaheun tiis. Nanya urang ka malaikat teh titisan ieu kipas. Aya tiis nu ieu tiis sesa ieu ngabungahkeun fakir miskin masyaallah. Ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu bo pohara jasa. Ieu tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid. Ya Allah ya Rabbi. Ngeunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Siratal Mustaqim. Kalima talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras. Ke di akhirat urang kapan dikumpulkeun di mahsyar kiamat baas hudang ti kubur berangkat kabeh ka mahsyar panon poengan sadepa sakieu deuk kumaha sakieu langit kaopat panas engke mangan sakieu satangtung panas. Aya nu kesang teh liput, aya nu kesang datang ka mata, nu kesang datang ka irung, nu kesang datang ka sungut, nu kesang datang tergantung kumaha amal-amal masing-masing. Panas tah engke aya anu seuseurian we batur mah kapanasan nya mah kieu we malah meneangan rokok di Samsu aya rokok we kitu. Sia nanyakeun rokok di akhirat pabrik lagi sareueuh. Emang aya naon tenang. Batur kepanasan ku ieu teu cak saha panas dan teu cek. Tenang ya Allah ya Rabbi ku geunah. Horeng kapanggih ka iuhan zilul arsy teh ku Kisakikil Balkhi kapanggih ku anjeunna talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar. Ternyata fawajadnahu kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud tina ulah pati resep kana dunia. Tah ieu mah hese jasa ieu, hese jasa ieu mah boro-boro pangkat dolain kiai-kiai ge resep jasa kana dunia. Ih wahara. Nah ieu terakhir supaya direnungkeun ku urang ulah pati resep teuing boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolak tetapi ta'alukna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan nu mantak jadi kiai tapi ieu ngaleungit-ngaleungitkeun resepna nu hese ge. Masya Allah mantak kula geus sababaraha kali ngomong ge kula geus teu dibere teu resep.